A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah. La haula wala quwata illa billah. Allahumma anta rabbul arsyil adzim ma sya'allahu kan wa man lam yasha' lam yakun wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir bi kulli syai'in alim. Allahumma inna nas'aluka ya fardu ya witru ya ahadu ya somadu ya hayu ya qayyum ya dal jalali wal ikram ya sanadaman ilahi nastanidu ya man lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nas'aluka ya Allah antarzuqana ilman nafi'a wa fahma wasi'a wa rizqan kasiran halan thayyiban mubaraka min ghairi ta'bin wala masyaqqatin wala nasobin wala dhairin innaka ala kulli syai'in qadir innaka ala kulli syai'in qadir innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma tubina bi taysiri kulli asir fa inna taysira kulli asirin 'alika sahlu yasir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Qala al muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihin amin ya rabbal alamin. Wal jaizu bi hakim alaihimus salatu wassalamul aqradul basyariyatu allati la tuaddi ila naqsin fi maratibihimul aliyati kal maradi wa nahwihi wad dalilu ala dalika musyahadatuha bihim alaihimus salatu wassalam. Ngalajengkeun kana hancanu kamari anu ngabahas tentang sifat anu wenang di hakna para rasul nyaeta sifat al-a'radul basyariyah. Hartina sifat bangsa kajelmaan anu mana ieu sifat a'radul basyariyah eta henteu mantak nganepikeun nganugikeun kana sifat kakurangan dina pirang-pirang martabatna rasul kabeh anu maruya seperti gering sareng saupamana gering eta a'rad basyariyah. Nikah, lelempangan, naik kendaraan, jual beli, jima sareng istrina, sareng rupi-rupi perkara anu aya di sifat manusia biasa ngan teu sampai ngurangan kana martabatna rasul kabeh. Seperti junun rek sakedeung rek lila. Junun hartina ODGJ orang dengan gangguan jiwa bahasa lemas ayeuna, atau corob, lepra, lolong sareng pirang-pirang perkara anu matak ngajatohkeun jadi cacat ka eta para rasul. Eta a'rad basyariyah ngan henteu dugi kadinya moal nepi ka rasul sifat-sifat anu matak ngurangan kana martabatna rasul. Nu salajengna dina ieu keterangan surahan nu terakhir bahwa sifat an jaiz hartina sifat nu wenang menurut akliyah akal kaharti ku akal ayana jeung teu ayana eta perkara itu jaiz. Mafhumna kaharti ku akal lamun ieu sifat a'rad basyariyah nempel di rasul. Oge kaharti ku akal lamun dina teu ayana ieu a'rad basyariyah. A'rad basyariyah anu mana? Tadi teh tuang, leueut, kulem, lapar, dahaga, nya haus. Eta sifat kemanusiaan. Urang sok ka pasar, rasul sok ka pasar. Urang sok jual beli, rasul sok jual beli. Lajeng pala yajuzu. Nah, tidinya urang nyanakna.
pala yajuzu alaihim mangka henteu meunang alim ka rasul kabeh. Ieu contoh lamun ayeuna sifatna jelema biasa mah urang sok ihtilaf ngimpi jima ya, rek ngimpi jima rata-rata eta mah bijilna ti setan ya. Maka lamun ayeuna nempelna di rasul teu meunang tah, teu kaharti ku akal kitu mah mustahil. Naon sababna? Li annahu min tula'i bisyaiton. Ngimpi jima mah eta mah permainan ti setan kamari. Li annahu la sabila lahu alaihim. Ku sabab kitu teu aya jalan eta si setan pikeun ngagoda saha? Para rasul. Supaya eta rasul ngimpi jima, ngimpi bersetubuh rata-rata kan lain jeung saha? Lain jeung pamajikan sorangan ari ngimpi jima mah. Otomatis pengaruh setan ngagodana ka urang lamun urang makhluk biasa seperti manusia urang anu hadir ayeuna ieu ngimpi ngalap suka jeung istri atau awewe anu lain. Da jeung pamajikan sama teh kudu ngimpi meureun da setan teh. Banget urang kahayangna teh karang ngimpi teh jeung batur. Matak teu meunang urang nyebutkeun ka rasul ihtilam ngimpi naon. Nah di antawis ihtilam ngimpi bersetubuh mimpi basah ini ciri di antara balik. Nah, ciri balik. Jadi balikna rasul dalam artian seperti itu teu kaci teu meunang ka saha mah ka rasul beda jeung makhluk biasa. Lamun ayeuna jelema can nepi lalaki rek awewe can leuwih usia 15 tahun bisa kira-kira 8 10 tapi eta nu usia 10 tahun teh budak teh geus ngimpi jima balik eta. Perempuan encan head, encan 15 tahun, tapi sudah mimpi jima tetap balik. Rata-rata untuk perempuan tidak mimpi jima. Laki-laki itu. Mata kawe macan usia 15 tahun oke, lamun usia 10 tahun tos head balik. Nah, dilajengkeun. Pengertianna sekarang. La sabila lahu alaihim wa amasahu pamumtaniun alaihim bil ikhbaril balaghiyah. Wa masahu jeung anapun ari sibab poho pamumtaniun alaihim bil ikhbar. Poho adalah merupakan sifat anu teu kaharti. Lamun hubunganna jeung masalah informasi berita anu kudu didugikeun. Bab tadi itu rasul katempelan ku sifat nu pertama sidik, jujur, benar, mustahil rasul ngabohong, kidzib. Nu kadua kamari tos kalangkung sifat naon? Amanah. Rasul teh percaya, mustahil khianat, mustahil cidra. Wa ma atakumur rasulu fahuduhu wa ma nahakum anhu pantahu. Naon wae perkara anu didugikeun ka maneh kabeh ti saha? Ti rasul, fahudu maka copot sebab tidak mungkin rasul khianat. Apa yang harus disampaikan disampaikan oleh rasul. Berarti apa yang disampaikan oleh rasul, naon anu didugikeun ku rasul itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Wa manahakum anhu pantahu. Naon wae perkara anu dilarang dicegah anu datang ka mereka kabeh ti rasul pantahu ulah dingkekeun deui eureun geus kana larangan. Oh. Sifat nu wajib nu katuju di rasul nyaeta tabligh ngadugikeun. Mustahil rasul nyebutkeun kitman. Nu kaopat sifat nu wajib bagi rasul patona cerdas. Rasul itu cerdas. Lebih dari pinter cerdas itu. Kalau pinter mah hanya pembukaannya saja. Pinter bisa dikatakan orang kambalingan, tapi cerdas tidak mungkin kambalingan. Cerdas itu mampu memilih dan memilah, mampu membedakan mana kudu kade, mampu memprediksi, mengestimasi sesuatu yang memang belum tidak dipecahkan oleh orang lain. Jadi solving problem, memecahkan suatu masalah. Seperti paham, faqih, paham, fikih, faham, memahami, faqih, mengerti dan faham itu lebih daripada faham faqih. Allah memberikan wahyu kepada Nabi Sulaiman. Papahamna Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma wa sakharna ma'a Daud jibala yusabina wa tayr wa kunna fa'ilin. Sehingga suatu kelebihan yang diberikan oleh Allah itu jelas kepada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman punya bapak yang memang raja ini. Nabi Sulaiman punya bapak yang bisa
mampu. Nabiullah Daud ini punya anaknya Nabi Sulaiman, namanya Sulaiman, punya ayah namanya Nabi Daud. Pemahaman yang beda dengan yang lain, mampu memecahkan masalah yang tidak bisa dipecahkan oleh orang lain. Itu pahamna Sulaiman wa kulan ataina hukman. Nah, hukman ini saya mampu menjadi tahkim, menghakimi. Dina perdebatan, dina persengketaan diselesaikan oleh Nabiullah Sulaiman. Wa ataina hukma wa ilma wa sakharna ma'a daula jibala yusabbihuna wa ta'ala. Mampu menundukkan gunung, mampu melunakkan besi, ya, yang diberikan kepada bapaknya yaitu Nabi Daud. Lanjut, ketika ini tidak mungkin terjadi ihtilam pada diri Rasul, karena ihtilam mimpi bersetubuh atau mimpi basah ini adalah merupakan permainan, ya, daripada setan. Tidak mungkin setan ada jalan masuk menggoda para Rasul. Dan sahun lalai pamumtaniun alaihim bil ikhbaril balaghiyah, ya, lamun ayeuna poho Kangjeng Rasul atau para Rasul ieu dina ngadugikeun ikhbar, pirang-pirang khobar, berita yang mesti sesuai disampaikan, allati tolaba minhum tablighuha, yang mana ikhbar ini sangat dibutuhkan sehingga banyak tolaba meminta, memohon minhum dari para Rasul kabeh tablighuha untuk menyampaikan ikhbar anillahi ta'ala ti Gusti Allah ta'ala. Lamun aya informasi berita ti Allah teu didugikeun usaha ku para Rasul, maka mungkin saja itu poho tah dicegah tina sifat poho. Kuateun leng naon anu kuna ieu wahyu tadi disampaikan, sebabkan ari Rasul mah punya umat. Jadi visi misinya Rasul tersebut mengemban amanat dari Allah SWT untuk disampaikan, balaghiyah, tabligh, karena punya umat. Kalau Nabi tidak diwajibkan untuk menyampaikan ke umat karena tidak punya umat, tidak punya komunitas, hanya untuk dia sendiri. Itu Nabi. Kalau Rasul itu harus ada sifat tabligh, maka sifat di para Rasul, pihakim Rasul. Tidak semua Nabi ada Rasul, tapi setiap Rasul pasti Nabi. Ketika amanah yang diembankan kepada para Rasul oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka segala sesuatu yang diperintahkan untuk disampaikan pasti dirugikan, tabligh gitu ya. Allati tolaba minhum tablighuha anillahi ta'ala, karena Allah ini meminta supaya para Rasul untuk menyampaikan kembali. Cek Allah dan Al-Quran contoh kakaulim seperti ucapan para Rasul, al jannatu uiddat lil muttaqin, itu perintah dari Allah, itu khobar dari Allah. Cek Allah di Al-Quran, ini merupakan berita informasi, yang berita informasi ini tidak mungkin salah karena datangnya bukan dari Rasul, langsung dari Allah melalui malaikat Jibril, wahyu namina, ditujukan diamanatkan atas perintah Allah itu kepada para Rasul. Saud Allah di Al-Quran, al jannatu uiddat lil muttaqin, surga itu dipersiapkan untuk orang yang takwa. Kalimat mana? Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardh uiddat lil muttaqin. Wasari'u, nah Al-Qur'an kita kudu gagancangan, kudu berburu, kudu sur'ah, kudu cepat tanggap, kudu paburu-buru, kudu berlomba, kudu pagajan-gancang untuk meraih apa? Magfirah mir rabbikum. Jelema ngungaku umat Nabi Muhammad, nungaku berperman karena Al-Quran, nungaku diri selaku muslim, numana tujuan anak ibadah KB oge urang mada makhluk biasa awam, sieun ku siksa hayang ka mana? Menang pahala ka surga. Gitu kan? Lamun kitu carana kudu paburu-buru ulah dikengke, wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Kudu lebih cepat lebih baik, ulah pabeloy-beloy, kudu pagancang-gancang menuju magfirah, magfirah min rabbikum teman mereka be. Geus membuka peluang pintu tobat tah. Diparenta istighfar, anjeun kudu minta ngampura, marane kabeh kudu minta hampura. Diberi peluang selama matahari can terbit di sebelah barat, selama matahari can terbit di sebelah kulon,
Pintu tobat mesti terbuka. Bab naon? Lamun matahari geus terbit di sebelah kulon mah, harapan tobat. Geus tutup pintu tobat. Pan ayeuna baru matahari terbit sebelah mana keneh? Sebelah timur pasti. Ulah pahili timur jeung barat nya. Matahari terbit sebelah mana ayeuna? Di sebelah timur, betul. Wetan kulon. Wetan. Itu wetan sebelah dieu mah. Tuh. Selama matahari terbit di itu keneh, pintu tobat masih terbuka. Lamun matahari geus terbit di sebelah mana? Kulon, tutup lapang tobat. Urang berburu-buru teh, ongkohnya hong ayeuna. Kudu buru-buru. Kiamat sudah dekat, judul film aya. Kerja mana mi oge kiamat teh, dunia teh seperti daripada kiamat dunia teh geus kolot, model aki-aki geus bengkung. Tapi kenapa tidak kita sadari? Mungkin dia umur kesempatan urang teh mungkin kurangan kesempatan di alam dunia teh. Dohirna masih gak namahan urang. Pada kesempatan urang mungkin kurangan umur teh mungkin berkarya mungkin naon, kurangan. Mata ketika ada kalimat seperti ini, hadis Nabi Muhammad riwayat Tirmidzi, sahur Nabi, khairun nas man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Pan alus-alusna jelema anu panjang umurna, alus naonna amalna. Pan goreng patutna jelema panjang umurna, goreng patut berarti naonna amalna. Ku Allah teh diberi kesempatan yang tobat, dipanjangkeun umur teh. Tapi ku naon? Dipanjangkan umur teh lain dipakai ibadah tapi dipakai maksiat. Teh rugi. Lamun Allah ngamautkeun ngaburu-burukeun maut jelema anu keur tobat berarti Allah nyaheun bisi dilakeun oge naon? Terkontaminasi deui, terintimidasi dengan pemikiran, terracuni dengan kelakuan akhlak anu mata harum akidah. Panjenengan ditingali panungtung hirupna. Innamal a'malu bil khawatim. Pastina ari amal sakabeh jelema mah dihitung-hitung naonna tungtungna terbagi dua. Amal khawatim teh meureun. Tungtung amal anu alus disebut husnul khotimah. Tungtung amal nu goreng patut namina suul khotimah. Sanajan jelema sajengkal deui asup di surgaeun keukeuh can waka diponis dia di surgaeun ditinggali tungtung hirupna sebab diajarina tapi nerakaeun kerja bet ajarina teh mata sanajan sajengkal deui asup ka surga sasiku deui begitu panungtungan hirupna dia syirik berbuat murka dalam keadaan maksiat asup ka mana ka neraka. Sabalikna saja sasiku deui ridha sasiku deui eta jelema teh pinarakaeun tapi ingat karena catatan diajalina ya ke waktu usia kehamilan 120 hari janin dalam rahim ibunya atau usia 4 bulan nutfah 40 hari kemudian jadi alaqah 80 hari tah segumpal darah dari segumpal darah itu menjadi mudghah segumpal daging tambah 40 hari 80 tambah jadi 120 hari kehamilan 4 bulan itu juga pun Allah memerintahkan kepada malaikat tuktabu wahai malaikatku tuliskeun tah naonna hiji amalna dua rezekina tilu ajalna opat cilaka bahagiana tuh bisa terus. Nah sekarang ngitung-ngitung amal tadi itu mata kurang pentingnya kapan di mana iraha urang maut kan sudah dijelaskan dalam surat Luqman aya 5 perkara anu moal bisa diberi nyaho eta jelema. Hiji tentang kiamat. Inna indallahi sa'ah. Ilmu sa'ah. Inna indallahi ilmu sa'ah itu berarti hanya kepunyaan Allah tentang terjadi kiamat. 2, tentang turunnya hujan di turun hujan. 3, tentang bakal bayi dalam perut ibunya. Tidak tahu cacat atau tidaknya, laki atau perempuannya. Walaupun di USG kadang-kadang hasilnya nama jadi laki-laki, USG perempuan jadi laki-laki, perempuan di USG jadi laki-laki, laki-laki di USG-nya terjadi perempuan hasil. Yang keempat, tidak akan dikasih tahu ilmunya tentang apa. Wa bi ardi ayyin tamut. Ya. Awas. Mada taksibu goda dulu tuh. Apa yang terjadi naon anu bakal dipigawe isukan. Jangan nyawan antong bisa geus ngajang ka pageto jelema. Ya. Totoan. Oh eta boy al hikmat jago siga jelema bisa nganyangka pageto atau bisa tidak bisa ya wa mata di nafsu mada taksibu goda tidak ada yang tahu
Apa kejadian besok hari itu? Naon pigawe isukan? Mata bute kudu insya Allah. Yang terakhir, Allah moal mere nyaho ya. Kada kitu dia wa bi ardi ayyin tamut. Di bumi mana, di tempat mana engkau akan dimatikan. Jelema ayeuna sieun ku corona, ku covid. Kadang-kadang maot mah lain ku naon ku corona. Kusab stres, bingung lieur, ieu sakau. Pikiran itu ieu teh make masker geus berlapis-lapis make masker, make APD alat pelindung diri. Kematian dimanapun, walau fi buruji musyayadah, kematian akan datang. Kematian akan selalu menembus kamu, mengitari kamu, terus akan menjemput kamu, mengejar kamu. Walaupun kamu itu dalam peti besi, dicor di besinya, kematian akan datang. Mata kudu buru-buru, wasari'u ila magfiratim mir rabbikum. Kudu bergegas, kudu paburu-buru tah. Mencari neangan peluang orang bagaimana, di mana ada magfirah. Minta ampura, istighfar. Nabi aja yang dijamin masuk surga, ya, dimaksum tina dosa. Teu kurang 7 balik. Di riwayat 100 kali maca istighfar. Urang bisa kahitung. Ya, paling tak salat 3 kali ingat. 3 kali jelem 3 kali. Naon teh anu kudu kurang teh? Wajannatin. Di samping mah urang kitu kan, hiji hayang dihampura segala dosa. Sot minta doa teh. Nu kadua hayang naon? Surga. Allahumma inka jannata wa ma qaraba. Ya Allah nyuhunkeun al jannata surga wa ma qaraba ilaiha. Jeung tiap-tiap perkara anu mata kadeugeutkeun kana pisurgaan. Min qaulin baik tina ucapan, wa amalin nya atau tina perbuatan, wa atiqadi tina patekedan. Tuh. Wa na'udzubika minan nar. Ya Allah Gusti sing tebikeun ti abdi sadaya tina neraka. Nu mana? Min qaulin baik ucapan anu mata ngajerumuskeun ka neraka. Wa filin atawa mungkin kana perbuatan anu mata nimbuskeun ka neraka. Wa atiqadi jeung patekedan anu mata ngajadikeun abdi lebat ka neraka. Tebikeun Gusti abdi jaga raksa. Ini dua magfirah jeung surga nu kudu terus-terusan urang diteangan naon urang yakin cek Allah di eta Quran arduhas samawati wal ardh legana eta naon teh surga teh antara langit jeung legana bumi legan langit wah ku lega-lega teuing meureun moal pinu-pinu cek saha maneh eta ngomong saka inget cek Allah sing kade legana naon teh surga teh sarojing legana langit jeung naon jeung bumi. Nah untuk siapa? Uiddat lil muttaqin tuh. Rasul ngadugikan kalimat al jannatu uiddat lil muttaqin ya, surga uiddat lil muttaqin tuh, surga anu luasna antara langit jeung bumi teh buat siapa? Lil muttaqin. Pikeun jalma-jalma anu naon? Anu takwa. Siapa orang takwa yang terus ayat sana? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Dihartikeun deui tah. Tafsirkeun ayat ku ayat lainna. Jelema takwa muttaqin anu bakal mendapatkan surga dijamin ku Allah itu teh hiji. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Jelema anu daek berinfak sedekah fis sarra' wad dharra aya kekayaan boga duit, aya geuleuh harta, wad dharra atau ke segala sempit. Ulah keur mah angke we sedekah teh geus boga duit, geus meunang lagi hutang, tidak boleh begitu. Keur aya meureun gede deui, keur leutik-leutik deui, tapi kudu moal lobah, kudu terus-menerus infak sedekah mah kebaikan. Hiji tah. Muttaqin anu kadua syaratna cirina wal kadhiminal ghaidh. Dia mampu menahan amarahnya. Teu cepat kapancing emosi. Heuseun paling teu ajengan teu ustad teu beas. Heuh kasih ku teh bang we. Kos seuneu di banjur ku spiritus ku bensin ngalentab langsung teh. Padahal hade mah wal kadhiminal ghaidh mampu menahan amarah. Yang ketiga, muttaqin yang dimaksud oleh Allah di atas itu yang dipersiapkan untuk orang-orang yang takwa itu orang takwa yang mana? Wal afina 'anil nas, orang yang mampu memaafkan kesalahan orang lain. Eta ulah bahasa kieu aya mangagulat tanah moal diampura samangga. Kalau nanti pangeran teh pokoknya di para takwa Allah mana ciri takwa? Mampu jadi jiwa pemaaf. Orang baik itu orang yang meminta maaf. Ada orang yang paling baik yang lebih baik lagi, orang yang memberi maaf. Jelema anu minta maaf alus, aya nu alus naon cing? Jelema anu mere maaf. Wal afina 'anil nas. The best society itu. Orang yang betul-betul komunitas yang baik, ya, the best society.
lamun bahasa khairun nas ya, atau kuntum khair ummatin. Khair ummah itu kan the best society, sekelompok masyarakat yang good, best ya, the best baik. Lamun Rasul ngajelaskeun tentang ieu surga teh dicawiskeun pikeun jamu takwa. Wa adzabul qabri wajibun. Cek Rasul wa adzabul qabri ari siksa kubur teh wajib. Wa hakada jeung nya kitu di. Wa fi ghairil balaghiyah ya. Jeung dina salianti ngadugikeun kakoma zaidun wa qada bakrun ya. Kakoma zaidun seperti kalimat koma zaidun geus nangtung ki zaid wa qada bakrun jeung geus diuki bakar. Nah, eta informasi bahasana. Wah, kabar berita. Aya khobariyah, aya insya'iyah. Aya pertanyaan deui teh. Saha nu nangtung teh pang dijelaskeun. Cek si mutakalim. Ya. Koma Jaidun geus nangtung ti Jaid. Ali bertanya, "Saha Pak Ustaz? Saha buya nu nangtung teh?" Berarti teu konsentrasi teh dengeunna. Pang dijelaskeun nu nangtung teh saha? Ki Jaid. Bicara aja, makanya pertanyaan deui. Berita yang barusan saya bacakan. Perhatian, mohon informasi yang mohon terangkan bahwa telah berdiri Ki Jaid atau mata Jaidun geus maot Ki Jaid teh. Aya pertanyaan teh. Saha nu maot teh? Moal pertanyaan deui geus paham tah. Mata aya geuning ya sudut betul muntakal ya. Jadi berfaedah ya. Berfaedah mata sarta kalam teh, sarta kalam. Agam wa lafad murakkab mufid wa do ya. Lafad murakkab mufid wa do. Diucapkan lafad. Ya, harus diucapkan yang namanya kalam itu ya murakkab tersusun 1 2 kalimat mata rokabah kalimat. Kalau lapan itu wasatul mustamil ala badal hurufiyah bentuknya zaidun itu baru lapan ki zaid koma baru lapan koma tersusun tina qaf alif mim zaidun zaid ya dal itu baru lapan tersusun hijikeun koma jeung zaidun itu murakkab. Hiji kalimat koma, kalimat jaidun. Koma itu fi'il madi. Jaidun fa'ilnya. Setiap jumlah diawali dengan jumlah fi'il namanya kalimat jumlahnya jumlah fi'liyah. Setiap jumlah anu dibitan ku kalimat fi'il namanya jumlah fi'liyah. Koma jaidun. Aya deui setiap jumlah anu dibitan ku kalimat isim namanya jumlah ismiyah. Balikeun kurang. Tadi koma jaidun bentuknya jumlah fi'liyah. Fi'il lah karak naon? Fa'il. Ayeuna bisa berubah tina koma jaidun bisa berubah di naon jumlah ismiyah tiasa tadi mah fi'il jeung fa'il emang mubtada jeung khabar kumaha tuh carana berubah jaidun kitu lakeun zaidun isim mubtada qaimun tong koma jaidun koma ulah kitu jaidun koma jadi qaimun jadi khabar jadi jumlah ismiyah tah ya bahwa Ki Jaid teh nu nangtung teh Ki Jaid wa qada bakrun Ki Jaid mah nangtung lamun bakrun diu wa qada bakrun wa hakada wa jaizun alaihim jeung nya kitu deui wa jaizun jeung weunang alaihim kahakna para rasul kabeh fil af'alil balaghiyat dina berbagai macam pademelan anu ngadugikeun lit tasyri ya naon wae pademelan anu mata kadukeun lit tasyri kana nanjirkeunna syariat tentang penerapan hukum tasyri kasahwi fi salat ya menang Rasul ngadugikeun pada melan anu sifatna tasyri ke cik aya kasahwi fi salat nah seperti podina salat wasahwuhum innama huwal istigholihim bi rabbihim awas eta mah pohona dina netepan sahuna lain pohona ngadugikeun entas teh seperti kieu ketika terjadi lupa dina sahun didugikeun tah bahwa saya teh poho dina salat innama huwa pastina ari eta sahun listigolihim sahun teh ya listigolihim kana katungkuna eta para rasul birobihim ka pangeranana nah jadi tidak karena itu digoda ku saha ku setan. Ini menunjukkan bahwa akan terjadi syariat tak kumaha cara jelema lamun poho salat kumaha carana contoh ayat Suzawi terus dijelaskan kan lamun ieu poho tak tambal ku sujud sujud teh sujud anu namat dina poho sebabna ninggalkeun sunat
abad kade aya sunat hayat sunat abad sunat abad contoh ilma di rakaat kedua kuluna ayat ayat awal ya henteu lamun soal anu 14 rakaat atau 2 rakaat berarti kan rakaat kedua tahiyat awal poho lamun nangtung teu kudu diuk deui ngan engke memeh salam sujud naon tambah sujud sahwi lintas kan